Nih Om Jen penuhi janji Om Jen. Langsung nih ke Bah Haji. Ah, kamari teu ngilu. Langsung penuhi janji Om Jen. Sekarang benerin jalan, akses jalan yang menuju sumur. Sumur naon ngaranna? Ciater. Siuk Ciater, sumur Siuk Ciater. Sumur Ciater. Heeh, nah tadi dah jalanna hese. Eh, Bapak tiis, Masya Allah. Tah, ya. Tah, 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 ya, baturan Om Jen. Ayeuna keur ngocor tah, tah tuh. Keur ngocor, keur dialusan jalanna supaya lamun kahandap teu disoledat, bah. Siap. Ya. Alhamdulillah, enak mah. Euy. Supaya jalanna leucir. Supaya teu mebes. Dan bae sampai meter heula ge enak mah. Da memang taneuh lagi ukur sakieu-kieu. Nah, gitu. Terus, Nah, jadi alusan jalanna. Nah, terus terus bos, terus bos. Ya, terus. Ayo. Nah, masyarakat lagi kerja bakti, gotong royong, bahu membahu. Jadi di bawah ini ada mata air, sumur. Nah, masyarakat semua air tuh ngambilnya di bawah. Nah, akses jalannya ini jeblok. Nah, ayeuna mah moal, ayeuna mah motor asup. Oh, sampai sana terus sampai ke sumur. Sampai ke sumur. Iya, sampai ke mata air. Mantap. Waduh. Ya. Beres. Hah? Ah, ayo siap, ayo siap. Ini ngalih heula sumur siukna. Heeh, handap. Sana tuh sumur siuknya nih, jalannya bagus sekarang. Nah, ini namanya sumur siuk Ciater nih. Nih, ini airnya nggak habis-habis. Ini karena apa? Bening lagi ya. Karena kanan kirinya pohon masih lebat, masih banyak bambu nyimpen air. Nah, di sini ada mata air. Jadi semua warga ke sini nih untuk RW sabaraha? Ini RT ada semua di RW itu ada 3. Heeh. Ini buat RT 15, 14 ke sini. Heeh, ka dieu nyokotna sarua kabeh. Oh, bening caina. Ada 2 sumur. Ya kade kudu dijaga yeuh. Pasti. Jadi lamun urang nuar ulah poho melak. Kade supaya naon, supaya mata caina tetap aya caian. Sebab lamun urang nuaran wae poho melak hiji mangsa bakal cai beak. Begitu cai beak urang pasnya gara-gara cai. Nah, kawas ayeuna. Ayeuna ge geus kitu ah. Oh, ah, geus geunah ayeuna mah. Tuh. Oh. Hujan ge moal lesang enak mah. Siap. Geus jalan mulu. Oh, dah.